Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil salawasna ngageuing warga Jawa Barat sangkan ulah ririungan, sangkan wabah corona atau COVID-19 bisa diungkulan sagancangna. Panah itu jumlah pagegeg Jawa Barat anu pangreana sa Indonesia nguniangkeun kaluang bakal bangga ngadalikeun COVID-19 anu remen natalepa kanu ririungan. Nalika nyorang silaturahmi secara virtual di Nararaga Mieling Poean Idul Fitri 1441 Hijriah, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil salawasna ngageuing warga sangkan ulah ririungan, sangkan moal tepi ka kaentreupan virus corona samemeh ubar jeung vaksin corona kapanggih. Jumlah warga Jawa Barat anu pangreana sa Indonesia nguniangkeun kaleuwang lebah ngadalikeun COVID-19. Sebelum ada obatnya, sebelum ada vaksinnya, mari bersama-sama kita menjauhi kerumunan, mari sama-sama kita menghindari kerumunan, jangan menciptakan kerumunan. Kerumunan tidak pilih-pilih jenis kegiatan. Kerumunan bisa di tempat belanja, kerumunan bisa di tempat sosial, kawinan, kumpulan, reunian, kerumunan bisa di pasar, kerumunan juga bisa di tempat ibadah. Jadi jangan dipertentangkan, ini boleh, ini nggak boleh. Selama itu namanya kerumunan, itu sebaiknya kita hindari dulu sebelum obat dan vaksin COVID ini hadir. Kegiatan warga anu bekirea dina Poean Idul Fitri serta mucunghulna warga anu ririungan, anu boga karep mudik atawa balanja, ngarojong Ridwan Kamil, pikeun ngainstruksikeun Bupati jeung Wali Kota sangkan ngokolakeun deui prak-prakan tes COVID-19 kalawan masif. Upama hasil tesna nyindekeun jumlah kasusna bisa dikadalikeun, pihakna bakal mimiti mere lolongkrang keur kagiatan ekonomi masyarakat. Dirina ge miharep sakumna kepala daerah sagancangna nyeun padika, sangkan widang ekonomi Jawa Barat tetap dipaju bari ngalarapkeun protokol kesehatan. Budi Hartati, Bandung TV.